Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi yatarhamu ibaduhul mu'minun wa bi inayatihi wa taufiqihi yatadid dhalun wa yartaji'u dhalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatul iman rahimakumullah. Dadaran anu baris didugikeun dina wengi anu ayeuna urang ngabahas perkawis tauhid. Bahasa sepuh kapungkur mah perkara tauhid. Jadi perkara teh di urang mah lamun bermasalah diperkarakan. Nah, disidangkan di pengadilan berat teh hartosna. Penyebutan perkara tauhid ku sepuh urang sapertos ku Hasan ieu nandakeun yen tauhid teh perkara suatu hal yang besar, yang berat, nurongkah bahasa Sunda mah. Oleh karena itu kata Rasulullah SAW, jadidu imanakum, perbaharui iman-iman kalian itu dengan apa? Dengan mengucapkan la ilaha illallah. La ilaha illallah itu adalah ucapan tauhid yang kita sebut dengan kalimatut tahlil. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, orang ngawitan ku hiji perbandingan lamun orang mukmin jina tobat dihampura moal dihampura. Lamun orang musyrik jina arek tobat mentah hampura dihampura moal sarua jina sarua tobat sarua minta hampura dihampura moal nah make moal ulah kahalangku tauhidna. Kenapa? Naon ngebedakeunana kan sarua jinah nama. Tapi apa yang membedakan dalam pelaksanaannya juga berbeda. Lamun jalma anu iman milampah dosa eta teh ku gaduh kayakinan yen ieu teh dosa matak aya ujungna istighfar. Minta hampura, yakin yen Allah teh moncorong ninggal kana padamelan ieu. Buktosna dia bertobat, dia beristighfar. Ieu sapertos dina surah Al-Imran 135 saterasna. Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Jeung jami-jami anu tadi disebutkeun bertakwa teh lain teu ngalakukeun dosa. Lain teu bersih tina dosa, ngan lamun milampah dosa buru-buru inget, buru-buru istighfar ka Allah Subhanahu wa taala sabab yakin bieu keur ngalakukeun dosa teh Allah Maha ninggal, Allah Maha caket, Allah mencorong kana padamelan urang sadayana. Beda jeung jalma nu musyrik. Nah, anu musyrik mah nalika ngalakukeun padamelan dosa teh manehanana teu boga keyakinan eta, teu boga keyakinan yen Allah Subhanahu wa taala deukeut, Allah ninggal, Allah mencorong, Allah baris memperhitungkeun amalanana komo ku digedengkeun jeung keyakinan kanu sejen. Nah, ini di surah Fussilat dijelaskan kenapa alasan orang-orang musyrik itu ketika melakukan dosa itu berbeda dengan orang yang beriman. Orang yang beriman mah yakin nepikeun ka ngalakukeun dosa ge, da yakin ieu teh dosa Allah teh baris memperhitungkan, baris ngabales di dunia atau napi engke di akhirat. Tapi orang-orang musyrik anu kafir ka Allah Subhanahu wa taala tidak punya keyakinan itu. Nah, cek Allah teh sana wa ma kuntum tastatiruna ayyashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anallaha
la ya'lamu katsiran mimma kuntum ta'malun. Tangke ku kami nalika bakal dikumpulkan orang-orang anu kafir, a'daullah musuh-musuh Allah sebut nate senanya tuluy we ku kami bakal dititah nyarita kulitna, matana bakal nyaksian, kitu deui pangdanguna teh nyaksian. Tah, kunaon atuh ai pangdanguna ai kulitna bakal nyaksian malah nepikeun ka nyarita, make daek ngalakukeun dosa. Tah disebutkeun jeung kalian itu sebenarnya tidak bersembunyi, tetapi kalian menganggap bahwa Allah itu tidak mengetahui apa yang kalian perbuat gitu. Jadi orang musyrik mah ngalakukeun dosa teh ku boga keyakinan tong wakama Allah na aya, tong wakama Allah mencorong ninggal, diyakini Allah na oge aya can tangtu. Atak mau aya. Kayak di akhir sebatkeunnya pannaru maswa lakum fa iyasbiru pannaru maswa lakum, lamun sabar nya neraka we tempatna. Tapi sena wa in yasta'tibu lamun anjeun ngarasa capek pamahum minal tabin, manehanana ge tetap we dina golongan anu bakal terus capek ngirasakeun dosa. Maka iwati rahimakumullah, ieu tah pentingna tauhid deh. Tauhid itu akan membentuk bagaimana pola keyakinan terhadap seseorang nepikeun ka nalika milampah dosa ge beda. Jalma anu bertauhid jeung anu teu bertauhid mah. Yang kedua, aya jelema milampah dosa wae pagaweanana teh akhir hayatna ditakinan la ilaha illallah, la ilaha illallah, celetuk teh bisaeun, geletuk ke maut. Abu surga mah insyaallah. Kunaon make abu surga? Tauhid. Sabab yakin ka Allah. Benar kita yakin ka Allah nyaritana. Yakin ka Allah bener. Terus ai salila samemeh rek maot manehanana ngalakukeun dosa, yakin teu ka Allah? Yakin teu? Nah make milampah dosa. Nah maka iwati rahimakumullah aya moal nu kitu loba nu kitu teh maksud teh nu milampah dosa terus rek maotna kedawe la ilaha illallah celetuk we aya kemungkinan kitu aya wae tawa sabalikna anu sok milampah amal soleh ditakinan terus tapi nalika geletuk maotna teu kedal acan. Ayan gitu, aya tauhid loba malahan mah. Jadi rugi nu mana? Untung nu mana? Cenah mending oge kitu we, nu penting mah di akhir bisa la ilaha illallah, engke urang abus surga. Ayo milampah amal we, ai pas di akhir teh bisa la ilaha illallah, bobo urang teu langsung ka abus ka surga. Nah, iwati rahimakumullah, maka tidak tersapati-pati jalma bisa ngedakeun la ilaha illallah lamun memang tidak ada keyakinan dalam dirinya bahwa benar tidak ada Tuhan selain Allah. Nah ieu dugikeun ka Umar bin Khattab panyebatkeun takinan cenah ngorek maot teh kunaon sabab manehna ningali nu ku anjeun teu katingali. Saur Rasul teh naon? Malaikat Ijrail geus datang ka manehanana boro-boro inget itu inget ieu nalika reuasna ningali Ijrail oge nepikeun ka geus teu bisa kukumaha kurongkah-rongkana papanggih jeung nu rek nyabut nyawa makhluk nu can pernah papanggih kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku anjeun ge nalika pendak jeung Jibril can pernah panggih can pernah wawuh ayeuna panggih nepikeun ka sowa ngadegdeg ieu Ijrail nu rek nyabutnya nyawa. Matak lamun dina nalika kitu boro-boro kaingetan itu ieu reuas we. Molohok sieun jeung sajabana tah buru-buru ingetan ku anjeun takinan la ilaha illallah.
eta jelema iman teu? Imannya dan nyebutkeun la ilaha illallah. Iman ka Allah, iman. Kumaha jeung Firaun? Firaun nalika geus diudag-udag, geus abus ti kelelep, ieu nalika nyawa geus aya dina genggerong, terus manehanana nyebutkeun amantu bi rabbi Musa wa Harun. Eta bakal ditarima mah. Jadi cenah aya Firaun iman teu ka Allah? Iman. Iman Firaun oge. Ngan imana? Teu guna nu di akhir mah. Kan aya nu ngaranna iman mah percaya kanu perkara anu teu katingali. Ta iman. Ai katingali mah atuh lain oge iman. Katingali mah nuturkeun we. Da kuduna kitu. Tapi nu disebat iman mah percaya kanu perkara nu teu katingali. Tah eta. Ibu janjian surgana teu katingali daek we salat. Ibu dijanjian engke erek abus kasawarga teh tingkat itu tingkat ieu can katingali daek we. Ibu senang sebutkeun yen aya Allah bari Allah teu katingali ku urang tapi daek we nuturkeun. Tah lain lamun lain ku iman naon ngaranna? Sabab orang-orang yang logika materialistik mau narima kitu teh sok tingalikeun. Siga orang-orang Bani Israil la nu'mina hatta narallaha jahra. Ama iman can katingali Allah nama gitu. Can katingali deug-deug pangadeg nama. Maka iwati rahimakumullah Firaun oge iman. Ngan imanna teh geus katingali. Nu dijanjikeun teh Israil nyabut nyawa. Allah geus nepangkeun atawa geus ngalihat memperlihatkan bahwa ini akhir dari kehidupannya yang namanya aja kakarawe iman tanu kitu mah imanna moal ditarima da geus katingali. Ai urang mah keur hirup keneh teu katingali teu karasa tapi ngalakukeun eta nu disebat iman teh. Maka ketika kita di akhir hidup kita ketika sakarat nu ku urang diimani teh nalika baheula hirup katingali ayeuna mah matak nikmat. Orang-orang yang beriman itu ketika sakaratul mautnya nikmat sabab geus katingali naon nu baheula diyakini teh. Ieu Israil teh ieu meureun pegatna ruh jeung jasad teh. Ieu meureunan akhir tinu sadaya perjalanan hirup urang teh nikmat sabab geus diyakinan. Orang-orang nu kafir jeung musyrik tidak meyakini itu mata kasiksa nalika erek dicabut nyawa teh. Nepikeun ka teu daek kaluar ku malaikat nepikeun ka dibuka tah rahangna ditarik tah siruhna teh tina luhurna bahkan aya nu dina ubun-ubunna ngagorowok akhriju keluar sia aya namanya tah poe ieu nu ku anjeun didustakeun salila hirup teh. Nah maka iwati rahimakumullah ku Allah Subhanahu wa taala tauhid inilah yang melandasi semua perkara gerak-gerik kita itu sehingga berujung pada sesuatu yang baik, sesuatu yang mendukung kepada keimanan. Nah ayeuna ai orang musyrik mungkin berbuat siga orang Islam. Contohna berbuat kehadean puasa. Aya orang musyrik nu puasa? Aya. Bahkan aya lamun disebut naonnya sedekah teh mah aya orang musyrik nu sedekah. Aya. Ayanya gitu. Nah, kemudian orang-orang Islam aya nu milampah pagawean musyrik. Aya. Ayanya. Tah, ini dibalikeun ai orang musyrik anu milampah kahadean siga orang Islam jadi Islam teu? Henteu. Ai orang Islam, orang nu beriman milampah pagawean nu musyrik jadi musyrik teu? Heh? Siga musyrik. Musyrik teu? Siga musyrik. Nah gitu. Siga musyrik lain.
lain, tapi siga musyrik. Jadi musyrik teu. Nah, gitu. Maka iwatimah rahimakumullah, kalau Subhanahu wa taala teh kade anjeun mah geus ngabogaan keimanan, katauhidan ulami lampah pagawean-pagawean nu dipigawai ku jama-jama musyrik. Malah senanya namun saur Ustaz Usman Allahu yarhamah, orang Islam teh musyrik make Al-Qur'an. Make Al-Qur'an. Kumaha cenah make musyrik make Al-Qur'an? Mawa cai herang. Ya, dek di botolan, dek di gelasan. Terus weh didatangkeun ka si A. Cek si A teh cenanya dek naon ieu pangmacakeun Al-Fatihah. Mudah-mudahan ku barokahna Al-Fatihah ieu bisa jadi ubar keur abdi nu teu damang. Jadi cenanya mawa cai herang terus dibacakeun Al-Fatihah, di bil barokati Al-Fatihah dibacakeun Al-Fatihah teh kana ieu kana cai. Terus teh ku sabab bunga titajong bahe caina teh Bu. Caina bahe. Cing anu bahe teh barokahna caina. Barokahna? Ulah? Teu kainung. Berarti bahe atuh. Nya caina teh geus dibacaan Al-Fatihah terus bahe. Anu bahe teh caina barokah atanapi Al-Fatihahna barokahna. Caina berarti barokahna di mana tuh barokahna? Dina Al-Fatihah deui Ustaz cenanya. Nah, ieu lamun barokahna aya dinu cai atuh geus we nginum caina teu kudu di Al-Fatihah. Mun barokahna dina surat Al-Fatihah atuh baca we ku sarangan, maka dipangmintakeun macakeun. Nah, ieu kayakinan yen si A mun macakeun Al-Fatihah teh eta teh aya kamampuan jadi robah si cai ieu teh bisa nyageurkeun. Nah, ieu dianggap sirikna teh lain caina, lain Al-Fatihahna, tapi nyangka nu macakeun Al-Fatihahna boga kamampuan nu sejen. Jadi sebatna teh senanya amrun ghaibiyatun, perkara anu gaib cenanya anu kaluar tina adiah kana kabiasaan. Nah, ieu teh ku Al-Qur'an nepikeun ka ngalaksanakeun musyrik ku sabab teu ngarti makna barokah Al-Fatihah teh naon. Jadi lamun barokahna ku sabab tulisanana atawa bacaanana nya meureunnan lamun anu geuring teh dibacaan Al-Fatihah kuduna cager. Da barokahna tina babacaan saha we nu macakeun. Kitu nya, saha nu macakeun. Tapi ieu mah nu disangka teh lamun dibacakeun ku si anu. Cing, lamun cenah disebatkeun contona mun Undang-Undang Dasar 45 atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala atanapi atas Undang-Undang Dasar 45 maka kemerdekaan bisa tercapai. Nah, ucapanana atawa dibalik etana. Nah, saya yakin yang terjadi bukan kalimatnya tetapi yang ada di balik itu. Kayak non hari peringatan kesaktian Pancasila. Kan Pancasila teh gitu kata-kata yang disusun. Etana kata-katana nu sakti teh lain. Naon sakti teh? Nah, di balik itu pelaksanaannya yang dianggap sakti sehingga mempersatukan bangsa, meragamkan keberadaan peragaman yang menjadi berbeda itu tapi jadi kesatuan. Nah, itu. Jadi Al-Qur'an kita mun urang nyangka yen Al-Qur'an barokahna teh ku caritaanana ku lapanna eta mah teu beda jeung nalika nu sulap sim salabim jadi apa? Prok keluar we budak teh. Oh cenah kitu bisa robahna teh ku sabab ngucapkeun sim salabim abraka kadabra. Dibacakeun
ku batur. Simsalabim, alakadabra, robah teu robah. Nah, berarti iwati rahimakumullah musyrik nate aya di dieu. Nah, iwati rahimakumullah, maka perkara anu penting sangkan ngamurnikeun ka tauhidan ieu saur alus Syekh, saur Dr. Sholih Fauzan dina kitab tauhid nyebatkeun perumpamaan saportos rek melak jagung tauhid. Mun urang rek melak jagung cenanya atuh beresihan heula jukut-jukutna, babadotan, kerikil, batu. Tah geus alus taneuhna kakara we pelakan. Geus dipelakan mah dicebor, dipupukan teh jadi. Lamun urang sadayana melak dina hiji taneuh nu loba jukutna, loba taneuh anu liatna, misalna teh loba batu kerikilna, eta teh dina jadina oge kahambat. Katauhidan urang sadayana harus melalui itu satu penapian mentidak adakan Tuhan selain Allah. Nu kadua geus ditidak adakeun maka harus ditetapkan satu Allah saja. Nah, kalau misalnya la ilaha illallah itu kalimat tauhid, kalau la ilaha hanya menafikan tidak ada Tuhan. Nu kieu musyrik teu? Tidak ada Tuhan. Musyrik jeung naon? Jeung ketidakadaan. Nyaeta siga ateis teh percaya Tuhan, padahal mah manehna ngajadikeun Tuhan teh hawa nafsuna sorangan. Nah, kemudian kalau misalnya menetapkan la ilaha tidak ada Tuhan kemudian kecuali Allah, nyebutkan iman hungkul ka Allah tapi tidak ada penapian, tidak menyebutkan, tidak meyakini tidak ada yang lain, ya ge sarua menyebabkan terjadinya kemusyrikan. An Yahudi ge percaya ka Allah ngan percaya oge yen Allah boga budak saha Ujair. Kan Nasrani oge percaya ka Allah ngan percaya oge yen Allah teh ngawujud Nabi Isa atawa misalnya Yesus Kristus itu disebutkan sebagai Tuhan. Nah, Fatimah rahimakumullah tak ieu ngabedakeun urang sadayana lempeng urang mah khalis la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah. Maka perkara tauhid ini harus selalu diguar, harus selalu dibuka karena dia jadi pondasi melakukan sesuatu itu dan akan berakibat baik atau tidaknya sesuatu itu tergantung pada landasannya, pada apa dia melakukannya. Nah, ikhwatimar rahimakumullah. Nah, kemudian dalam kitab Fathul Majid disebutkan bahwa ketika manusia dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertauhid, maka rumusan-rumusan tauhid itu Allah rumuskan semuanya di dalam Al-Qur'an. Dan demikian pula yang diajarkan, yang didakwakan oleh para nabi ti luhur nepikeun ka handap, ti Nabi Adam sampai akhir Nabi Muhammad itu semuanya sama menyebutkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tidak ada Tuhan selain Allah yang Maha Esa, kemudian tidak ada sekutu baginya. Perkara cara ibadahna, perkara cara sholatna, perkara cara saumna, itu adalah bentuk-bentuk implementasi dari ketauhidanna. Tapi nu paling pokok mah nu diajarkeun teh eta. Atak punten anu henteu sholat tapi bertauhid bener, balikeun anu teu sholat anu sholat teu bertauhid teu bener. Masa dulu kitu kan nu baheula Nabi Adam sholat teu? Nabi Adam sholat tuh, sholat 3 urang, tuh kan emang syariat urang. Tapi Nabi Adam jeung umatna bertauhid, bener. Urang anu ayeuna sholat, tapi nalika sholatnya tidak bertauhid, tidak ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, teu bener.
Kenapa? Karena sholat itu adalah bagian turunan kedua, implementasi dari ketauhidan. Maka akan berbeda orang yang berlandasan ketauhidan dina nalika ngalaksanakeun sholatna. Cing, bapak, ibu, sholat teh awal waktu aya nepikeun ke akhir waktu. Kunaon make sholatna awal waktu? Naon Bu? Sholat heula cenah. Ame jongjon. Ame jongjon. Aya sok kitu. Anu kitu tauhid sanes. Ame jongjon. Atawa nalika di akhir sholatna teh awal waktu tenang kene nalika geus di akhir 5 menitan deui buru-buru sholat bisi teu kabagian waktuna eta sholatna karena Allah lain kunaon karena apa bisi teu kabagian waktu. Nah jadi ieu perkara ibadah hanya sebagai bentuk implementasi tina tauhid. Nah ini yang mempengaruhi nate katauhidanan. Bapak angkat diheula ka masjid teh kunaon sabab Allah ngajanjikeun pahala nu gede nalika salat di awal waktu hudang. Bapak dina nalika subuh-subuh sarta acan adan gugah berudag gugah teras ka jamban ngalakukeun salat eta teh lamun teu berkeyakinan Allah nu ngajanjian Allah nu marentahkeun haroream nya landasanana teh eta nu ngabedakeun kualitas dina masalah ibadah, kualitas dina masalah muamalah, bahkan nepikeun ka akhlak oge nyambungna teh ka dinya. Nah, ihwati rahimakumullah, rumusannya itu semuanya ada di dalam Al-Qur'an. Semuanya mengajarkan tentang tauhid, bahkan pun tenepikeun ka carita-carita wae oge ujung-ujungnya itu rek nerangkeun tauhid. Bahkan pun tenalika nita ibadah wae ujung nama nerangkeun ngeunaan tauhid. Cuman ku Ibnu Taimiyah cuman ku ieu pengarang kitab Fathul Majid beliau membagi beberapa bagian. Nah, Al-Qur'an itu satu mengabarkan tentang nama-nama, sifat, pekerjaan dan firman Allah Subhanahu wa taala dengan kitab-kitab yang diturunkan pada hambanya yang dikehendaki dari para rasul dan nabi. Eta ngajarkeun pertama mah tentang Allah, kemudian tentang namanya, kemudian tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh Bu erek ngajarkeun, erek diajar Asmaul Husna wae oge jero nate nepikeun ka 88 kan. Kantos urang nitenan Allah teh satu, Ar-Rahman. Ar-Rahman teh naon? Ar-Rahim teh naon? Nah sarua beda kalimatna padahal sarua tina rahmat. Naon bedana kasih sayang Allah Subhanahu wa taala? Naon bedana kasih sayang Allah jeung urang papada manusia? Naon bentuk rahmat Allah Subhanahu wa taala nepikeun ka disigo mubalagokeun yen cenah kanyaahna teh maha pengasih, maha penyayang. Eta teh dititeunan lamun nepikeun ka hiji-hiji nepi ka 88 insyaallah moal aya jelema anu nepikeun ka ngalakukeun dosa. Da ieu nu paling pokok mah. Sok Bu kieu aya ibu teh sok ngalangkung ke jalan eta teh ieu teh tangkal anu gede terus we biasa can ayana naon mah nya ibu teh ngalangkung tengah peuting bebas beurang ngalangkung bebas masalah hiji waktu aya nu ngagantung gantung gantung dirinya gantung maneh teu sopan gantung maneh ngagantung diri, bunuh diri, pikeun katingali etanya Bu, ngagantungna diturunkeun terus we dikurubkeun sakumaha kuduna nya Bu. Tah, ibu peuting ngaliwat ka tangkal eta. Jug bulu kuduk nang ping-ping. Muringkak bulu kuduk. Ai baheula sameme aya nu maot muringkak teu? Henteu. Nah ayeuna kusabab aya anu geus maot tidinya nepikeun ka muringkak buru kunaon ta eta
Mun kunaon nepikeun ka muringkak tong ka tauhid. Kunaon make bulu punduk muringkak. Nah, eta cenah nepikeun ka aya bahasa ngajung jurigan. Jadi nu maot teh ngajung jurigan. Nu cenah mati penasaran. Tong percaya nu mati penasaran mah ngan ukur aya dina lagu Roma Irama. Jadi nah make aya keyakinan kitu. Nah teu yakin yen Allah Subhanahu wa taala teh itu sudah mengambil ruh dari orang-orang yang sudah meninggal dunia geus diurus ku Allah eta mah. Geus dicepengan ku malaikat. Nah make aya bahasa ngajung jurigan sagala. Pikeun ka ditambahan ngaliwatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muringkah keneh, tambahan deui kunaon? Udah birobinus. Nepikeun ka sagala dibaca Yasin. Nepikeun ka ayat kursi dibaca. Alus teu maca Quran. Lamun alus teu maca Al-Qur'an nalika sieun aya jurig. Geus musyrik eta teh. Makan tadi mah ku cai aya nama ku sieun. Ngajung jurigan nepikeun maca Al-Qur'an. Nah, ieu mun diemot-emot nah teu yakin yen Allah Subhanahu wa taala teh anu ngurus eta ruh-ruh nu geus maot teh nepikeun ka aya bahasa ngajung jurigan ti mana? Ka kuburan, Ibu. Kuburan teh kan urang teh diajarkeun teh ngadoakeun ku kalimat salam, assalamualaikum ya ahlat dia. Tong ditambahan make ayat kursi sagala. Lamun ditambahan make ayat kursi cincirini urang teh sieun yen aya jurig di eta kuburan. Napikeun ka ihwati rahimakumullah leuwih jerona deui ngabogaan keyakinan yen anu di kuburan teh masih keneh bisa mere barokah kanu hirup. Dina kuburan dipang doakeun, dipang mawakeun sasajen. Terus ngadoa manehna teh menta ieu, menta itu. Nepikeun ka sananya ceuk kuncena teh urang ka kuburan biasa. Punten lamun bade lebat ka kuburan ieu mah kedah sopan, ieu kedah ngangge sarung. Nya, kedah ngangge sarung. Cing. Lamun dipake eta sarung, sarua eta ge geus terjerumus kana kamusyrikan. Terus nah lamun bade ka dieu ka kuburan punten ieu kedah mawa cai jeung kembang 7 nya untung teu 7 kilo ge 7 rupa. 7 rupa. Di mana meulina da teu marawa, aya nu nyayogikeun. Caina teu bisa, cai menang meuli di warung, kudu cai di dinya. Terusnya. Terus dibejakeun cenanya, "Bapak kunaon ka dieu? Aya masalahnya?" "Nya, cetuk." Naon masalahna teh? Ya usaha cenah macet wae. Pak. Eta nepikeun ka tukang parkir ge nyaritakeun kamari ge aya cenanya nu macet usahana ngadoa di dieu mawa sasajen ka dieu langsung jaya eta lancar. Wah manya ka tukang parkir ge nyaritakeun dipercaya padahal lamun mikir urang nah teu maneh make tukang parkir wae lain minta ka ditu ame jadi direktur sugan mah nya tapi kunaon anggar jadi tukang ieu tahu usabab tara ngaji tauhid teh nepikeun ka siga ngaji tauhid padahal cek Rasul jelas-jelas cenah yen anu geus maot mah in qata'a amaluhu geus pegat amalna teh geus eueuh kakaitan deui ya disangka teh bisa mere barokah bisa mangdugikeun bisa mangnepikeun bisa jadi perantara. Nah maka uwati marhamatullah ka eta anu kahiji kada eta jeroan heula tauhid teh kahiji tentang Allah berdasarkan Al-Qur'an jeung As-Sunnah. Lamun misalna aya anu teu kaharti ieu mah cukup diimani teu kudu dijeroan teu kudu dimengerti geus cukup. Ciga Allah gaduh panangan cenanya yadullahi Allah panangan Allah. Kaya teh panangan Allah teh kumaha?
nu kagambarna kumaha tong dibayangkeun leuwih enggeus we Allah boga panangan cekap asana ditakwilkeun we Allah teh boga kawasa. Nah kawasana teh simbolna teh cenah ku urang mah ku panangan. Sarua lamun nganakwikeun Allah teh boga panangan oge bisa jadi menyalahi sakumaha urang nantukeun. Lamun misalna Allah mempunyai tangan kemudian digambarkeun we tanganna siga tangan urang ta eta ge sarua geus menyalahi. Matak cukup we Allah boga tangan tos we kitu. Tong dipanjangkeun tanganna siga kumaha aya kukuan teu aya. Lamun aya kukuan osok motong kuku taranya ulah nepih bakal manjang maka tos cekap nupikeun ka kitu. Sifat-sifatna asma'na kemudian juga ketetapan qada dan qadar serta hikmah di baliknya ini adalah perkara-perkara yang dijelaskan seperti dalam surah Al-Hadid. Nah nya Al-Hadid nyebatkeunnya al-dhahiru wal batinu al-awwalu wal akhiru. Nah, Allah teh dijelaskan sebagai yang awal, kemudian yang akhir, yang zahir, yang batin. Kemudian juga di dalam surat Toha, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan, fa'budni wa aqimi sholata lidzikri. Nah, itu semua menerangkan tentang Allah. Bahkan di akhir surat Al-Hasyr pun juga sama, wallahu alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wa syahadah War-Rahmanur Rahim. Kabehanana nerangkeun tentang Allah dan itu disebut tauhid ilmu khabari. Adalah ilmu yang menerangkan tauhid berbentuk khobar. Khobar ini tidak akan diterima, dipercaya kecuali dari Rasulullah SAW yang diberikan wahyu. Sabab lamun urang eueuh melalui Rasul rek apal tentang Allah ti mana. Jeung lamun urang percaya lain ka Rasul tentang Allah manehanana boga ilmu ti mana. Ala yuzhiru ala ghaibihi illa man irtada mir rasulin. Tidak ada yang ditampakkan dari sesuatu yang gaib oleh Allah Subhanahu wa taala itu kecuali yang diridhoi dari para rasul. Nah, ieu nikmatna. Dasana aijin asal ibadah tara. Sok kumaha ibadahnya orang alam aijin kitabna naon Qurannya nya jin kan jin oge sarua aya tuntutan untuk beribadah kan wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Terus na jin erek ibadahna kumaha nuturkeun saha rasulna Nabi Muhammad. Ta Nabi Muhammad teh eta teh rasul keur manusia oge keur para jin. Kitu oge jin oge di pasiean kitab teh Al-Qur'an teh nyaeta anu disebatkeun dibacakeun ku Nabi Muhammad. Maka punten lamun ku ayat ieu itu secara tidak langsung jin oge bener bisa jadi salatna siga salat urang. Ya. Da kitabna sarua jeung urang. Da geuningan rasulna oge sarua jeung urang. Itu diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu khabari. Maka kalau bukan dari Rasulullah, urang erek tahu tentang Allah Subhanahu wa taala kumaha ta ieun kahiji. Urang teh lamun misalna bogoh teh mah kudu apa heula atuh saha nu rek dipika bogoh teh. Orang mana, turunan saha, kalakuanana kumaha nya kalakuanana kumaha ta eta teh Bu seolah-olah ilmu khabari ka Allah ge kitu. Urang erek yakin ka Allah daek dititah ku Allah tapi teu apal Allahna siga kumaha. Maksudnya siga kumaha dari segi asma, sifat, perbuatan, firman-nya teu apal erek kumaha mancrol ka Allah Subhanahu wa taala. Ya, tak loba anu ibadah tapi geningan teu bener teu ditarima ibadahna teh ta ieu landasan tauhidna teu kiat. Dan anu kadua lamun tos aya apa yen anu dipika bogoh teh eta orang mana di mana kumaha wajahna nembe we aya pangharepan nya aya rasa bogoh
aya rasa sieun lamun ditinggalkeun. Nah kitu ka Allah ge lamun geus apa kana sifat Allah baru muncul kahayang pengharapan ka Allah, sieun ka Allah lamun disiksa, sieun ka Allah lamun ngalanggar, aya kabutuh ka Allah Subhanahu wa taala. Nah itu bagian kedua dari tauhid yang disebut dengan iradah thalabi. Tadi dia ge sarua tetep urang sadayana ge kira ka Allah. Atasna pastain bila wa idasta'anta pastain bila, meminta tolong minta ke Allah. Orang yang sudah bertauhid tidak mungkin meminta kepada yang lain. Mun geus apal Allah kumaha terus aya kapangabutuh teh pasti moal ka sasaha. Ya. Dugikeun ka moal aya caritaan nu geus bener tauhid mah aduh ieu corona di PHK urang erek dahar ti mana. Nepikeun kalamun misalna urang sadayana salamet tina hiji kecelakaan kusabab ditulungan ku batur nyerita lamun eueuh anjeun urang cilaka moal nepikeun ka kitu. Nah jadi Bu ka hiji eta kudu apa heula Allah teh asma sifat firman pekerjaannya, kemudian baru setelah itu akan lahirlah pengharapan, rasa takut, keimanan, kepercayaan, kemudian juga sampai berkorban, penyembelihan, bernadar, isti'anah, minta tulung, istighosah, permintaan tolong di saat yang sulit, isti'adah, meminta perlindungan kepada Allah, itu semua akan dilakukan ketika tahu siapa Allah. Ya, kalau misalnya teu apal Allah siga kumaha, nya kitu we. Minta teh, berharap teh, sieun teh kapeung mah lain ka Allah. Katilu tah lamun tos aya pangharapan, lamun tos aya kasieun, berarti nalika aya parentah jeung larangan teh nu parentahna dilakukeun, anu laranganna dijauhan. Tah ieu disebut hakikat tauhid dan kesempurnaannya. Jadi mau mungkin jamaah anu bertauhid teu daek salat. Nah, da bukti hakikat dia bertauhid itu ya mau melaksanakan karena ini perintah Allah gitu. Lamun dicarek ku Allah Subhanahu wa taala hiji perkara, manehna daek sabab naha yakin yen ieu teh bukti dari urang apa ka Allah, ada pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itunya aduh ieu da geuningan lamun urang daek dititah teh bener ieu teh daek dititah teh ku sabab Allah nu marentah. Nepikeun ka aya bahasa lamun teu ikhlas mah moal tarima. Da bener, tidak ada landasan tauhid yang melandasi sebuah amal itu diterima. Da ieu hakikat tauhid itu bentuk implementasinya dari ibadah, dari segi bermuamalah, akhlak. Nah itu teh adalah implementasi dari tauhid kita karena sudah mengetahui Allah, kemudian juga ada pengharapan, ada ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala dan dibuktikan dengan amalan. Nah, enak daek dititah, daek dicarek. Nah, maka daek dititah jeung daek dicarek kunaon? Sabab lamun daek dititah bakal buruhan, lamun dicarek terus dilanggar bakal aya nu ngahukum. Tah eta teh Bu, ini yang disebut sebagai balasan orang-orang yang bertauhid bagi mereka yang melakukan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena meyakini apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan akan dibalas. Inilah balasan tauhid. Contohnya Bu, surat Abainah 78. Walladzina amanu wa aminus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar, jeung saterasna nepikeun ka radhiyallahu anhum wa radu'an. Ieu tahu balasan orang yang bertauhid itu diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan masuk ke dalam surga,
aden yang sangat kekal, yang ngocor curcor di dinya walungan-walungan yang penuh kenikmatan, dipikari doku Allah Subhanahu wa taala, dan mereka pun sangat ridho pada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya ayat-ayat yang semisil dengan ini menerangkan tentang balasan yang bertauhid. Maka tidak ada kenikmatan dalam surga ataupun di dunia yang diberikan lebih dahulu kecuali adalah bentuk balasan bagi mereka yang bertauhid. Kemudian selanjutnya, kalau yang berkaitan dengan hukuman-hukuman, siksaan-siksaan tentang orang-orang yang tidak bertauhid. Nah, contoh di surat Al-Bayyinah ayat 6, innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wa musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Tah etamu orang kafir dan orang musyrik dari ahli kitab. Tuh Allah terus diponisnya, ahli kitab itu adalah orang yang kafir dan sama dengan orang yang musyrik. Mereka juga akan dibalas dengan neraka. Mereka akan kekal di dalamnya dan disebutkan sebagai sejelek-jeleknya makhluk, jelek-jeleknya makhluk. Nah, Al-Quran itu semuanya menerangkan tentang 5 aspek ini. Hiji nerangkan tentang Allahna, sangkan jalma teh teu salah nya saana teh ngaharap nama senanu dimaksud teh Allah, tapi Allah nu digambarkeun ku manehanana kade bisi Allah nu dibayangkeun ku manehanana teh siga bentukna nu dibayangkeun ku orang-orang musyrik. Tah eta benerkeun tina eta. Nu kadua, lamun tos bener tina pengetahuan tentang Allah kudu aya lahir pengharapan, ketakutan, kemudian juga keinginan. Nah, ieu disebut iradah thalabi teh. Setelah itu baru buktikan dengan melakukan ibadah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perkuat ketauhidan untuk melakukan ibadah itu dengan membaca balasan bagi orang yang bertauhid dan juga membaca balasan bagi mereka yang tidak bertauhid. Insya Allah urang sadayana kalebet jalma-jalma nu tadi disebatkeun la ilaha illallah nate khalisan min qalbihi, benar-benar murni tina hatena sabab geuningan alurna insyaallah tos lepas. Nah, sakitu rupi namanya perkara tauhid. Mudah-mudahan perkara tauhid mah ieu teh jarang dibahas padahal mah pondasi nya teh. Supaya naon tong terfokus urang kanu cangkang teh nya tapi eusina kapopohokeun. Serta can dipungkas mangga biri aya nu ditaroskeun. Dina kehitaan ibadah kan bentuk dari aplikasi tauhid. Nah, tangkos kan ibadah aya aturan, aya rincian, aya contoh dan sebagainya. Kumaha carana supaya ngadulang terpulang teh yakin bakal ditampi, yakin dia itu teh paretah anu ya Allah carana kumaha. Nuhun, res. Jadi tentang ibadah itu semuanya harapan besarnya adalah diterima. Aya anu sah tapi teu ditarima. Anu ditarima sah teu? Sah. Tapi nu sah ditarima pasti anu sah ditarima teu? Lamun amalan itu ujung-ujungnya hayang diterima eta dan pokona mah gitunya. Rek loba, rek leutik, rek sering, rek jarang lagi. Nu penting mah diterima. Nah, untuk diterima itu salah satunya harus sah. Kudu sah. Ai anu sah terus pasti diterima? Nu sah? Terus pasti? Pasti. Ai nu diterima terus pasti sah? Pasti sah. Oke, nya. Namun anu tos pasti diterima mah tos pasti sah leres. Tapi lamun anu sah tos pasti diterima cantang tos. Cantang tos. Aisyah mah berkaitan satu dengan rukun dan syarat terpenuhi. Nu kadua harus ikhlas karena
Allah. Tah eta disebutkeun sah teh. Lamun atos ikhlas terus atos terpenuhi syarat jeung rukunna, berarti kan sah. Terus pasti diterima. Contohna kieu. Pun tanya salat. Salat teh karena Allah, rukun jeung syaratna terpenuhi, bebas dari hadas, menutup aurat, takbir sampai salamnya itu dilaksanakan, tapi tadi dilakukeunna teh geus 5 menit rek beak waktu. Sah teu? Sah? Sah, diterima moal? Can pastinya? Can pasti diterima. Nah, atuh ieu salat nagerek beak waktu nage. Lamun ku tauhid tadi ditarik mah, ieu tadi naon? Nya ieu mancing heula. Namikeun ku eleh ku mancing tibatan salat deui lamun kasarna mah. Nepikeun ka jeujeur dipiheulakeun tibatan Allah. lamun ekstrim nanya. Eta kan sahnya karena Allah. Kemudian juga rukun dan syarat terpenuhi, tapi tas pasti tarima can. Can. Da rukun syarat mah sareng keikhlasan mah berkaitan sah henteuna sebuah amalan. Nah, sedangkan diterima atau tidaknya itu, nah ini dalam kitab Syarah Riyadhus Shalihin, Bahjatun Nadirin sebutkan 2 kesempurnaan itu yang menentukan diterima atau tidaknya itu. 1 bil musaraah, buru-buru dilakukeunana. Nu kadua al akhdhu bil quwwah, dilaksanakan dengan sesungguh-sungguhnya. Jadi mun salat mah lamun tadinya nya sah bener, ada rukun syarat terpenuhi, kemudian ikhlas karena Allah, tapi yang mah dilakukan teh di awal waktu, menyegerakan, meninggalkan segala sesuatu. Kemudian yang kedua, dia lakukan dengan sepenuh hati, dengan sungguh-sungguh. Maca Quran nage teu palak binas wae. Misalna teh nya tuluy qiyam, ngadoana ge, sujud nage teu asal murungkut, tapi tetap ditegakkeun. Anu kitu tos pasti tarima? Pasti. Kunaon? Akan tadi tadi niat mah kan tos dibahas supaya nih. Tadi dina sah yang rukun tos terpenuhi, terus tos ikhlas. Kan ikhlas itu bagian niatnya. Nah, rukun tos terpenuhi, kemudian ikhlas, berarti niatnya tos karena Allah, sah. Tapi tadi laksanakeunna di akhir. Terus macana palak binas gitu. Di awal yang kumaha? Oh, yang tadi berarti lain karena Allah. Nya, lain ikhlas tadi. Nah, syarat sama tadi. Ikhlas karena Allah, kemudian rukun dan syarat terpenuhi. Sah. Diterima teu? Can tantos. Nahan can tantos atuh eta di akhir. Terus deui teh ieu ngakhirkeun salat kunaon? Miheulakeun naon? Aya masalah misalkan. Ah, beda lamun tos aya masalah. Tapi sana teh kararepet. Mohon. Ah, beda eta masalahnya. Tapi lamun misalna mah ieu mah teu aya masalah anu urgen, anu teu dikengkeun ku syariat. Nah, tapi ieu mah tah bakal tos pasti diterima teu lamun misalna teh tos di awal waktu nepikeun ka macana oge anu pangbisana meunang ngapalkeun, sujud rukunna nyeri oge dipaksakeun. Eta tos pasti tarima teu? Pasti. Nah, itu sudah titik maksimal. Lamun misalnya Allah geus teu narima secara titik maksimal, piraku atuh naon deui? Eta pasti bakal diterima sabab geus titik maksimalna. Tah kitu nya aya urangan ukur sah nama tadi ikhlas karena Allah. Rukun dan syarat terpenuhi eta tos sah. Tapi lamun hayang yakin diterima mah halus musaraah di awal waktu, kemudian juga harus dilaksanakan sepenuh hati. Nya ada beda tuh nu salat sepenuh hati jeung teu mah dina acuk nu dianggo, dina macana, dina sapna oge nya kapan mah eta beda. Nah, kalau sudah pada tahap maksimal itu tidak ada alasan bagi Allah tidak akan menerima. Itu jadi rupiah nama nya mudah-mudahan. Nah, ini saat pendukungna takut kana tolak boleh
Oh mohon. mau ngadukung kana eta ngalaksanakeun. Mohon. Tantosnya ilmu mah mendukung semuanya. Dari mana dia bisa ikhlas, diajar ilmu. Di mana dia bisa rukun dan syarat terpenuhi, diajar. Dari mana dia tahu bahwa awal waktu itu lebih utama, dan dari mana dia tahu dengan bersungguh-sungguh suatu amal itu tentu ilmu. Eta mah pendukung pasti. Mata dia tak jelas. Fa'lam annahu la ilaha eta. Sok ilmuwan heula kakara nyebutkeun la ilaha illallah. Nah, entong nukikeun la ilaha illallah teh kosong tanpa ilmu. Itu rupa namanya. Ibu-ibu bilih aya taruskeun. Cekapnya aduh mudah-mudahannya tong dianggap berat tauhid mah, tapi tong dianggap terpenting oge gitu. Insya Allah penting tapi ieu teu berat sebenarnya mah. Yang tiasa dilakukan. Penting mah eta we luruskeun terus jarum hate, lempeng jarum hate ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tadinya dina rumusan tadi ieu diguar tiasa bade kunyalira, bade diajarkan sanes, insyaallah bakal mageuhan kanu katauhidan urang sadayana. Sabab eta nu bakal jadi berat tadi ditimbang teh nya, ditimbang di akhirat teh ternyata ieu tauhid teh la ilaha illallah. Hapunten nu kasuhun hampura kateda bidi aya cariyosan nu kirang meunah dina manah. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.